Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma alif baina qulubina wasri data bainina wahdina subulas salam wa najina minad dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahiza ma dhahara minha wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa auladina wa azwajina wa dhurriyyatana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna syakirin li ni'matika wa hasil maqasidana wa bihajatina wa sallimna min balai dunya wa adabil akhirah warzuqna aman ya Rabb, khususan di baladina Indonesia wa khususan fi hadzal maqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man tamassaka bi sunnati ila fasadi ummati falahu ajru mi'atu syahid. Wa qala an-nabiy man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala al-ulama wa min khawasi qiraati maulidihi syarif annahu amanun tamun fi dhalikal am wa busran ajila binaili bukyati wal marad. Wa qala azza min qailin alim a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram, para alimil ulama, para ustaz, para kiai, para jemaah, para santri, nusyukuri biasa jabatan hiji-hijina tapi jabatan kirangan rasa hormat bahwa ketua-tuan syukuri
khusus akhirul mukarram sahibul wasilah wal fadilah mantan asal binnu puji syukur diberi hormat para guru-guru nusami hadir nusabunan walamna tapi nucapkan nusami puji syukur diberi hormat mengatur waktu pembuka acara panitia penyelenggara aparatur pemerintah baik sivil maupun bina senantiasa hadir di naungan anu mulia bersami puji syukur diberi hormat para jemaah, para bapak, para ibu, para pemuda remaja sadayana sangat diberi hormat kalayan mugia sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Ajan jauh ditemunan, ajan anggang digemukna, ajan kehalangan kumega malam terunggah kumega mendung kapindung kupoina putih kefiuran tiasa sumping dumasar ayat nungagui dana hati supaya eling ka Allah Rabbul Alamin Allah na pangeran sadaya yang alam satung kebanding langit satang karaming jagat kateguhan Musa jeung resi-resina salajeng narepuan lengkan atas melapa jutaan renghap atas ditebak kadeudeui jeung kataresnaan urang tiasa miangadatan miharap rahmati Allah syafaati Rasulullah Allah manzarkan yang barokah di para guru di para alim ulama di alam ayeuna dugi ka alam bakal kasorangan jannah atau hanya orang panjatkan puja kali puji-puji mengamuka daya ngaji orang deraskan ke Gusti Maha Suci Gusti nutarain kala janji memawi orang sing taliti sing hati-hati pilih hirup aya dina pependung Maha Suci puja anu mulia anu mancik dina dada menjadi pembuka cerita orang sangkakeun ka Allah Azza wa Jalla syukur menjadi pembuka jantur menjadi bahan tasyakur tafakur tadakur orang sangkakeun ka Allah Maha Ghafur shalawat beserta salam ay makrunan bid'atin ugia Allah curahkeun kalilipat ka paduka mustika junjungan alam Sayyiduna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurum kafar keluarga kepada sahabat kepada tabi'in atba'it tabi'in tegakantun kesadayana umat nakum urang sadayana masih gede nyucuk jalur lapai tapak napak nincak napak ngalingka karena naon fi aturan wa ajaran parantos dipatuku Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan barokah wa inayah disarengan ku hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala didawuhin mulia ieu urang sadayana parantos tiasa patepung lafung patupang muka makbarat sila didariungan anu mulia kalangkungan peringatan luar biasa yang peringatan maulid baginda Mustafa alhamdulillah ayana aya peringatan nomor kahiji parantos dibuka kalapan basmalah dilajengkeun ku awasan hadiah oke diselang sekar kumaoskeun ayat suci kalimah ditungtungan kumau'idatul hasanah orang sami munut kamantana Allah kamu sadaya jemaah sami hadir di daya ablah mugia ladang mau'idatul hasanah sadayana sing ditampi-tampi taufik wal hidayah langkung istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah ditebihkeun ku Allah dina lampah gaplah tutup umur bea kontrak maut namina sadayana mugia sing marang bi husnil khotimah para guru para alimil ulama wabil khusus para kesepuhan urang wabil khusus para guru-guru urang notabina nocaketna sepunan wanongna kotamina guru urang sadaya muga masa mudah-mudahan ya Allah
bijahil Mustafal Karim kalangkungan akan amatana Rasul aranjeunna ditampi-tampi diparoskeun yuswana amin diparatkeun rezeki hakiki ilmu manfaat dunya wa akhirat kalian tepan dina agama nu dicikaridho ku Allah mulihna kajati ulang ka asal wicingan dina iman sareng Islam kalian ditungtungan ku maot husnul khuluq jadi buah husnul khotimah jamaah sami hadir tujuan suping kedaya tempat daya sajabi nomor kahiji sejak melaksanakan tugas kewajiban ti Allah kalangkungan ibadah talabul ilmi wahiduna sami-sami sejamintenkeun rasa geus kami rasa cinta karena datangna sasi dipedalkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amplop kadede kali kanya kasadayana kumangrupi doa mudah-mudahan jamaah termasuk simkuring mulihna tina tempat sing hasil ilmu manfaat sabira sadayana sing dipasihan sadarehat rezekina ku Allah sing dipasihan rezeki nu marapat iman Islam dina nalika nyawa dibantu ku malaikat mugia sadayana sing kabantu maut amin harta banda nu dikorbankeun tenaga nu dikerahkeun demi tujuan agama kalangkungan peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikawin upang agengna malah dugi ka upang alitna mudah-mudahan Allah sing ngawalar kalian kebahagiaan dunia sareng akhirat jamaah kaum muslimin pangaosan kahiji puji simkuring di kawitan puja nomor kedua diserangan doa nomor katilu memeh nyarita simkuring bade nyuhunkeun heula di hampura peda ingis ku bisi repan ku basa obrolan simkuring kaboloksokan cariosan simkuring kalepasan tapi kaladang kaboloksokan jeung kalepasan timbul kana bahasa pondok nyogok jeung panjang juga ari pondok nyogokna jeung panjang juga na cariosan benten jeung pondok nyogokna jeung panjang juga na katuangan mah pondok nyogok di dahar mata montok panjang juga dituan mata pada gawat obrolan mah pondok nyogok mata kapok panjang juga mata soal mata kesalit jalma nu kapur dina pangawasan kumuping cariosan pondok nyogok panjang juga di dieu bahasa pondok nyogok panjang juga aya ti jemaah aya ari ketuangan nu pondok nyogok panjang juga aya teh aya naon namina jembling ketuangan nu pondok nyogok panjang juga aya naon namina betok pondok tapi lamun di dahar resep nyogok leres kan lamun bapa dahar jeung betok insyaallah montok banyak kiai dahar jeung betok make montok tong cekcok tambahanna ku sangu tilu sodok tumbanganna ku karedok papat rengkok 3 bulan dahar juga kitu insyaallah montok insyaallah aya di katuangan panjang juga 3 belum hayam nu ngadangkak tieur we ku awi sebut teh bakaka panjang bakaka panjang dibandingkeun jeung betok mah pecakan santri dahar jeung bakaka 4-5 bulan piraku awak teh nampuyak betul aya carios mah pondok nyogok mata kapok panjang juga mata soal tasim guring memang ngobrol rek nyuhunkeun heula dihapunten kinten-kintenna bade ngahapunten bade ngahapunten insyaallah alhamdulillah mudah-mudahan kasaya jemaah Allah sehingga balas kebahagiaan dunia sareng akhirat amin ampun para nu kasuhun were simkuring wong ieu piwarang cumarios dipayunan para jamaah sekaligus para guru-guru ulah gadu pangemut jamaah sadayana simkuring calik aya pangluhurna ulah gadu pangemut nu calik pangluhurna eta pangasakna anger anu calik dihanap nu panganapna nu pangasak tinggali gedang ari gedang jamaah anu pangluhurna apa nu panghanapna besok dipayun asa panghanapna
Jadi simkuring calik di luhur atah kene jemaah kaum muslimin anger anu ararasak anu dihandap. Hanya imah estuning penghargian tinujamkeun guru-guru nepi ka simkuring piwarang cumarios. Ieu diantawisna cumarios simkuring mung ieu bade Allah pacul bade Allah bedog kira-kira. Jadi hari rukena itu. Iya pan simkuring ieu palebah nyarita wong ieu bade Allah pacul bade Allah bedog. Nah naon bedana cenah kiai palebah bedog jeung pacul. Ari pacul mah panjang perah ponok pacul, ari bedog mah ponok perah panjang bedog. Nah, ieu rek nanya rek Allah pacul rek Allah bedog. Lamun ala pacul mending ala pacul wae panjang tadi nu ti palengker nya simkuring nu ti pengker ayeuna ponokna sabab pacul panjang perah ponok pacul. Anu jelas rek ala bedog rek ala pacul mudah-mudahan sing manfaat sadayana monggo Allah amin. Ya rabbal alamin. Dina wengi ieu urang sadayana jamaah nuju peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ladang peringatan maulid sadayana sing kabetrik birahi kapentang asmara cinta ka Nabi nu akhirna tiasa niru jeung nepla kana akhlakul karimah akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung jelema nu cinta ka Nabi jawabanana sejuta kali untung. Malah dina santero bisnis cinta nu paling untungkeun daya dengan syukur cintana umat ka Kangjeng Rasul. Beda jeung untungna cintana umat kana jabatan, beda jeung untungna cintana umat kana kapangkatan, malah jauh beda jeung cintana umat ka pamajikan. Jamaah kaum muslimin lain teu aya cinta ka jabatan, kapangkatan, ka pamajikan ngan palpa dibandingkeun jeung untungna cinta ka Rasul. Jauh jamaah sabab jelema nu cinta ka Rasul urang mana wae, iraha wae proses perjalanan cinta dan jelema ka Kangjeng sawarga burhanana man ahabbani kana ma'i fil jannah. Surga Rasul sahawai urang mana wae anu cinta ka kami proses perjalanan cinta nu jalan kumaha wae kana ma'i fil jannah mangka eta jelema bakal sasarengan jeung kami di surga sanajan dari derajat jeung martabat eta jelema jeung kami beda. Mudah-mudahan urang sadayana bufadal Allah kali kamurahanana sadayana sing ngadambal surga jagat yaumil qiyamah. Arayung lebat ke surga. Ayo, utang ilu kudunan ge pangtari apa ketamaran sini. Lamun nyaritakeun surga jamaah kaum muslimin isin luar biasa. Nah maka ayeuna bangsa urang nyaritakeun surga isin ieu tong make urang nu bergelimpangan dosa. Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam nya nabi nya rasul gaduh dosa sakali saur Allah bismillahirrahmanirrahim ya Adam wala taqraba hadhihi syajarah. Adam tong make nuang nyanyaketan di kana eta tangkal ulah. Kangjeng Nabi Adam nabi na rasul bari dimasung ku Allah teu geuna. Jamaah kaum muslimin kupang leketekna iblis, tapi iblis dileketekna Babu Hawa garwana. Nu akhirna Babu Hawa ngaleketek ka carogena mau tidak mau, nu akhirna Kangjeng Nabi Adam terpeleset geuna kana eta dosa. Kadu dosa sakali nepi ka Allah dilungsurkeun tina surgana Allah. Sementawis urang dosa sabreg-abreg, sementawis urang dosa bergelimpangan. Lamun nyaritakeun surga tanpa fadl Allah jeung murahna, tanpa sarengna Rasulullah, tanpa syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isin luar biasa ananging ageng harapan mudah-mudahan keberkahna urang takdim kana kagungan mantenna, keberkahna yeuna urang mikahabah kana kagungan mantenna. Mudah-mudahan urang sadayana ku fadl Allah sehingga dampal surga jagat yaumil qiyamah. Amin. Benten derajat urang sareng derajat Kangjeng Rasul benten. Sekalipun cek jelema nu teu resepkeun muludan naon muludan kacape-cape, naon muludan ka hese-hese Muhammad sallallahu jelema jiga urang. Cek saha? Ya emang leres Arab Basariyah nu aya di urang di junjungan Rasul aya.
jika tuan, jika leueur, jika kulem, hanya sekalipun jemaah kaum muslimin anu aya di urang di mantana aya jauh proses lagi jauh kantenan keagungan kemuliaan. Wa kulluhu min rasulillahi multamisu ghurfan minal bahri aw ghurfan minad yami. Entong make nyarioskeun keagungan nyaritakeun daharna oge moal mampu, entong make nyarioskeun kemuliaan nyarioskeun kulumna ge moal tiasa kantenan kemuliaan. Entong make dibandingkeun jeung urang 124 ribu nabi nu didamel 313 utusan nu didamel lain teh dipasieun kemuliaan sadaya dipasieun mulia jeung agung ananging nu paling agung hanya kumpul di junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namai Imam Bukhari mengingatkan sakabeh nabi jeung rasul dipasieun keagungan kemuliaan. Ananging lamun sakieu nabi jeung rasul dipasieun keagungan kemuliaan sakaceret tina hujan nu gagebret samantawis keagungan Rasulullah mah ibarat hujan nu gagebret. Mun nabi jeung rasul sateacan mantena dipasieun keagungan kemuliaan sasiuk tina sagara lautan samantawis agungna junjunan mah ibarat sagara ning lautan. Ceuk saha Rasulullah sampai jiga urang Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutatun wa laisa kal hajari. Rasulullah memang jalmi mung jeung urang teu sami. Rasul mah inten biduri urang mah batu cimahi. Sami derajat inten biduri jeung batu cimahi. Sami teu. Inten-kinten lamun sakayana urang kadu batu cimahi yang kadu nilai 1 juta kaya tempat kira-kira da sabaraha treukeun? 1 truk. Terus disimpen di pondasi, diedep dileyep, 1 truk nilai 1 juta. Lamun jamaah kadu inten biduri tong make sakade hulu kuda nu baru. Sakade siki kacang herang we dicepukan, dikapasan, dipusti-pusti, dibuni-buni, disimpan di dalam lemari. Tarajul tina periogina ge jenderal. Sabaraha hargana? Miliar. Sakade kacang herang miliar jemaah hargana. Jeung saha Kangjeng Rasul sami jeung urang mah ibarat batu cimahi, Rasul ibarat inten bidur. Rasulullah memang jalma mung jeung urang teu sama. Rasul mah inten permata, urang mah batu cigupal. Leres-leres. Tong make derajat kemuliaan, tong make derajat keagungan, tuang lagi moal sami jeung urang. Sok sanajan tadi orang besar yang aya di urang di kandungan aya moal sami. Rasulullah samigon tetuan jemaah. Kantos Kanjeng Rasul mah samigon tetuan. Numawi dengan Dewi Aisyah. Begitu digantunkan wafat bukan junjunan Rasul, auk-aukan dina luhureun makbarona. Kumaha sasaurana? Ya man lam yalbasil harir, ya man lam yanam 'alal firasil wasir, ya man lam yasba' batnuhu 'ala hujjis sa'ir. Mun bahasa urang mah kieu junjunan panutan Allah makhluk pangagungna panguliana salira teh kantos kang nguragsukan nu didamel tina sutra tamal tepok salira ieu teu mun nguragsukan. Junjunan panutan alam nu acan kantos salira kulum dina kartil nu empuk saur Dewi Aisyah di mana junjunan Rasul boga tina kulumna rakaca tilas palapah daun korma dina gegerna. Si orek junjunan Rasul cukup kulum beralaskan ti karena daun korma. Junjunan panutan alam anu salira pangagungna panguliana tekan tos salira patuanganna di lobetan ku katuangan dunia dugi kawareg. Enjing-enjing hanya sebatas harapan sebutir korma ditambah setengah gelas air jam-jam. Jemaah kaum muslimin 23 tahun Rasulullah berjuang di agama tekan tos karosan tuang dugi kawareg. Samigon Rasul temenakuan saking punahan lapar batu diteulkeun kana patuanganna dibuntet ku sorban Rasul mulia.
wasyadamin syakubin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrafal adami. Saking ku banget lapar nyabat ditegelkeun kana patuanganna dibeungkeut ku sorban Rasulullah nu mulia kana gegerna. Aya urang dieu tuang samingon aya begitu datang rezeki Allah mun jiga urang sanggup handeut pare anyar samingon Rasul tetuang teu mak jiga urang jemaah cekapnya nak sasenok makan diwadahan kana pisin dicapit ku dua ramu beres sasenok makan egal dilaporkeun ka Allah sarmantena Gusti rezeki Gusti tos aya dina lebat patwangan abdi mudah-mudahan sing dijadikeun sabab cangker jeung seger ibadah abdi ka Gusti samingon tetuang cekap sasenok makan urang dieu tambah ke saminggu 2 poe teu dahar datang sanggup handeut pare anyar nyanakna sasenok makan apa 3 senok tembok jigana sakali nyanak 3 senok tembok wadahna lain pisin bekong dituang lain dicapit ku 2 ramu 3 ramu 5 ramu main kabeh sabekong 3 romeap seep wapangi jeung hamdalah mun terang teterak malok masuk teh buat memberi rezeki kau. Cek saha Rasulullah sami tong make ngijir derajat keagungan kemuliaan, tong make diri jangan ngijir ayeuna kemuliaan keagungan. Tuang nabi geus teh sabi jamaah kaum muslimin jeung urang. Masya Allah wa tabarakallah. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata Rasul di jamaah makhluk agung nu diagungkeun ku Dat Maha Agung. Rasulullah ayeuna maha mulia anu dimuliakeun ku Dat Maha Mulia. Rasulullah suci nu disucikeun ku Dat Maha Suci. Sekian ribu mukjizat nu dipasikeun ku Allah. Sekian ribu mukjizat ayeuna nu dipasikeun ku Allah termasuk cai kahampangan Rasul di jamaah kaum muslimin mukjizat cek ulang cai kahampanganana pergi cai kahampangan Rasul mah jamaah kaum muslimin seungitna langkung ti kastori amisna langkung ti madu seungitna baritisna langkung ti es. Masya Allah sami jeung di papan urang sami teu ieu darajakeun urang tuang jengkol tilu dinten teh jengkol keneh ada peuteui tilu dinten peuteui keneh wae di WC teh bauna. Upami cipahampangan Kangjeng Rasul netes ka bumi, bumi moal tiasa ngajadikeun pepelakan jemaah. Masyaallah, beda jeung urang lamun urang cai kahampangan urang mah lamun melakwalu hareupeun bumi pegang wae nagog we ngali super bagai 2 bulan mantap tak kawalu ku cipahampangan. Cek saha cai kahampangan Rasul ti isna langkung ti es, cek saha cai kahampangan Rasul amisna langkung ti madu, saur saha cai kahampangan Rasul ayeuna seungit langkung ti kastori. Hiji dinten Kangjeng Rasul nuju angkat sareng sahabat mukel kakasih. Tengah jalan Kangjeng Rasul make sasahuran kieu muke riren heula. Kaula yang kudu hajat atos saja. Rasulullah jemaah kaum muslimin hayang kahampangan di perjalanan tatangkala anu tebi cara raket nu caket semakin caket ya buder kana salira Rasul. Margi di mana-mana aurat Kangjeng Rasul katingali ku manusia jiga urang angin kedah lolong ari teh. Badak dipuleun salira Kangjeng Rasul ku tatangkala buni. Entong make aurat Kangjeng mulia. Aurat kurang di mana bojo ningali aurat kurang ningali aurat bojo sok diwaris lamur gitu Pak. Mata kalau mereka maju ulah sok ditinggali heula otak kanan geduk we kayaknya. Nek tina hulu botan mimitina rek dihilir rek digiran disaukum harsulakum patu harsakum annasitum kena dan urang geus kapeser ieu masuk dicong heula otak kanan. Waduh jeung mengora teh tapak heula cenah kieu lain tapak kuat eta. Ieu aurat Kangjeng Rasul sareng pamina katingali pasoca urang angin kedah dilolongkeun ku Allah. Itulah satiku ahing-ahingna jungjuna. Kangjeng Rasul kudu hajat tibantun cai kahampangan Rasul disanggakeun ka sahabat kel surga amankeun cai kahampangan. Ulah netes kana bumi sabab lamun bumi katetesan ka kecelakaan cai kahampangan kaula angin moal biasa ngajantenkeun pepelakan.
Ya sahabat ukel bingung, simpen di dia beli bahe, disimpan di dia beli tumpah, disimpan di dia beli ayeuna tabur cek urang kulon teh mah. Ya sahabat ukel cai gampangan Kanjeng angin kena disimpan di dalam patuangan kaula. Bismillahirrahmanirrahim. Suruput amis na langkung ti madu ti isna sahabat ukel langkung ti es malah sengit na langkung ti kasori ditaras ukang jeung dikamanakeun cai gampangan kaula diwaler ku sahabat ukel Gusti cai gampangan salira tos aya dina lebet patuangan abdi kumaha Kanjeng wajib balagul jannah wajib buruhanana surga. Nya amis nya sengit nya tiis bari surga bagianan entong make anjeunna sahabat ukel dalam urang lamun ngalaman sasarengan jarang Kanjeng dalam urang lamun sasarengan kantos ngalaman sasarengan jeung Kanjeng pampayuna jigana laras beres saja peti sengit saja peti manis saja peti tiis bari surga bedi tuna buruhanana duh masyaallah dari rajal jadi Sukabumi aya artis panggelis Desi Ratnasari. Kita akan make nyaho Desi Ratnasari atuh kiai mah tong make artis Quran ge apaleuh. Diturunkeun ka di mana ayatna sabaraha. Atuh kapten anu kitu mah leres ka jaga dewa begitu. Desi Ratnasari panggelis teh cek Desi Ratnasari ya ka pemuda gae uyuk ta cai naon ka Desi Ratnasari. Oh karena mau yuk cenah dibere motor hiji keras saja. Duh, jeung pemuda keras saja na kiai asal ditotor tina cumlukna anjir. Kita mah kayak ditotor tina cumlukna abi tah. Sanajan bare ditotor tina cumlukna ka aing moal sanggup. Tapi kiai gampangan Rasul bari amis bari tiis bari jeung segit surga jemaah kaum muslimin. Ananging sekalipun ia urang tegantos ngalaman seserengan-serengan tenang tegantos orang ayeuna tuang leueut babarengan sareng anjeunna mudah-mudahan berkahna Maulid Rasul barokahna tatim kada junjungan Rasul urang masih tiasa ditepang di yaumil kiamah amin bari jeung urang sadayana sing ngasulkeun syafaat mantenna di yaumil akhir. Tegaduh keuntungan ke umat akhir jika gaduh malah lebih untung. Untuk sahabat naros Kanjeng Gusti ari nu hirupna untung jeung bahagia di dunia saha ya Rasulullah. Yuwalar ku Kanjeng Rasul ai sahabat nah anu aisyuk nu hirupna di alam dunya nu ngahasilkeun keuntungan kebahagiaan teh nu pangkat sahabat. Yuwalar ku Kanjeng Rasul lain ngumpul sahabat anu hasil keuntungan jeung kebahagiaan di dunia teh nu pangkatna tabiin surah Kanjeng Rasul lain unggul tabiin nah anu untung jeung bahagia di dunia teh nu pangkatna tabiin diwalar ku Kanjeng Rasul umat kami nu untung jeung bahagia lain unggul sahabat lain tabiin lain atba'it tabiin tapi Rasul ngawalar ku bahasa kieu tuba liman ra'ani wa amana bi summa tuba liman lam yarani wa amana bi. Surah Kanjeng umat kami nu untung jeung bahagia di alam dunia hiji jelema nu pernah sasarengan jeung kami di kieuna penting pamprog bareng pajongho salat rerejengan jeung kami barang tuang sasarengan jeung kami sajabeti kituna teh eta jelema iman ka Allah jeung iman ka kami itulah umat menghasilkeun keberuntungan jeung kebahagiaan. Dikitukeun ku Kanjeng sahabat protes atau lamun kitu mah Gusti umat akhir nu teu pernah sasarengan jeung salira di kieuna boromun penting pamprog bareng pajongho pan bareng teu pernah umat akhir mah teu pernah sasarengan di kieuna nu kieu dengan seukur sahabat nu sasarengan sareng salira sadinten sawungina unggul sahabat meureun dikumahakeun umat akhir zaman nu teu pernah sasarengan jeung salira
Rasulullah ngawalar umat akhir teu pernah sasarengan jeung kami dikieuna mun penting paemprok urang pajongkok malah teu pernah tepang dina ngimping-ngimpen acan tapi begitu muping asma kami Muhammad ngapuria rasa deui jeung cintana ngapuria rasa deui jeung takdimna tapi ka ayeuna teh aya hiji harta banda tenaga emutan anu ditasrukeun demi keur mintonkeun rasa cinta jeung deusna mudah-mudahan urang sadayana sing kagolongkeun ka umat anu lebih beruntung jeung lebih bahagia amin ya rabbal alamin. Pernah urang tepang sareng Kangjeng dina nyimpen pernah teu jemaah kaum muslimin masya Allah karim asa ketetebiheun urang ditepangkeun dina nyimpen ananging sekalipun kitu urang adeus kalengkungan agung mantuna di dunia teu pernah tepang dina nyimpen teu pernah tepang sugan datang maulidan anu sarupa kieu muga-muga di yaumil kiamah masing tepang jeung mantena kalayan nampi syafaatna amin ya rabbal alamin. Tak kitu we lah tadi oge diuningakeun kajengan akan pada naon atau ngobrol ukuran ngaji merenang teh da urang dieu mah garetol ngaji alhamdulillah getol berkah da diri teh merenang saturuy sasarengan babarengan anu papacaran teh pangarasa di bojong kaum Allah yarham mudah-mudahan ya keagungan maulidan sing didugikeun khusus ka mantenna guru urang amin ka karuhun-karuhun urang ibu urang nini aki wujud bau malah bedetuna pilih ayat tatangi menuju tedaman moga-moga ku barokah wasilah iriungan sing enggal damangkeun ku Allah amin. Alayan urang nuju pake ieu Indonesia malah lain unggul Indonesia dunia nu tadi ku palura diuningakeun bahkan ayeuna di urang nuju rame masih keneh rame corona urang tawasulkeun ka langkungan agung Rasul bari jeung yakin kana sasamuran ulama wa min khawasi qiraati maulidihi syarif annahu amanun tamun fi dalikal am tina salah siji sususiat takdim kana keagungan maulid Rasul tina salah siji sususiat cinta kana keagungan Rasul tina salah siji urang di Ka'bah kana ayeuna keagungan junjunan Rasul annahu amanun tamun fi dalikal am sing lompong akidah urang bahkan Allah bakal maparinan keamanan nu sampurna amin. Sing diamankeun tina mara bahaya sing diamankeun tina malapetaka terutama sing diamankeun ku pakewuh ayeuna menuju ayeuna nyebar di dunia disebabkeun corona muga Allah sing amankeun ka sarerea amin. Jadi amankeun mah ku Allah teu kudu make masker aman we. Kamari sing kuring ngaji di Bogor yang maratkeun satengah jam teh ajengan meni siseur aku mah gitu jelema dibareng kos kabeh cileuk ke matana ku kitu-kitu teh barina gemas goong sing goreng tapi di dieu mah alhamdulillah lempeng akidah da geuning sanajan bari dibenteng ku masker ala kadar kain saceuwir bari ipis sanajan bari dibenteng ku beton 7 lapis tos dikeresakeun mah geunah we eta jelema cenah alim Muhammad teh sabar bisa dibanteng ku masker gitu gade ulah nekatkeun maot ku panyawat pangapunten lempengkeun akidah urang panyakit masabab gaduh tatami 3 tahun jangan teu damang tuang lagi caidari kecelak 3 tahun teu sakedar ananging yuswana aya keneh rezekina aya keneh ajalna tapi hidup keneh da ayeuna teh ngebon kacim deui nya usahakeun mah eta dahar cidari 3 tahun kudu baik gitu laras kitu leres tukang ojek nembe sumping terus ngojek kunci kontakna motor kene jaketna numpang dina jok kene nejuh kopi can saraket-saraket acan saur bojona golepak maot we nah ajal terus dongkap matak ngojek ge gampang ngan kusabab ajal terus dongkap teu tiasa ditawis yoreng ukuran maotna lain ku penyakit mah sabab maot mah ku ajal
Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana ajal tos sumping, di mana ajal tos dongka, walaupun tahun bulan jeung minggu, ayeuna jam kadang-kadang menit oge moal tiasa diulurkeun mun ajal tos dongka. Jeung Allah wal fahili. Di lawil mahfuz geus aya si anu kudu kateprap, si anu moal katerap geus aya kan urang ngadu urang yakin ayeuna akidah. Mudah-mudahan ngalangkungan agung Rasul Indonesia sing enggal diamankeun, panyawan sing enggal ku Allah diangkatkeun. Amin. Lamun urang nekatkeun maot ku panyakit eueuh bedana cara nekatkeun wareg ku dahar. Sabab dahar. Jadi waregkeun mah ku Allah 3 dekat urang sakali masak kaborobas. Lamun teu diwaregkeun ku Allah, diwaregkeun we ku Allah teu dahar di jamaah kaum muslimin wareg nama waliyun min auliya'illahi ta'ala. Nu kakasina Syekh Syarif, nu kakasina Syekh Maulana Hasanuddin Banten tuangna tilu sasi sakali. Tapi diwaregkeun ku Allah, wareg dicangkerkeun ku Allah, cangker teu tuang henteu jamaah kaum muslimin. Garwana tuang sasasi sakali teh dikahaturankeun. Saeuman tenang ari anjeun mangandahar di dunia teh ira turek ibadahna dahar sabulan sakali tapi ka disimserikeun ku cara. Urang mah isuk-isuk ngabubur sareng kopi tamahan ku karaoke tilu disiksi itu bukti mudah-mudah we masyaallah karim Allah kata kadar bubur burial gunceling jam 8 mah nyarita kieu ka bojo alhamdulillah cenah poe mah cenah hayang dahar jam 8 ari bubur salain kejo saja bubur teh kan kejo ajet sampurna bubur lain kejo marana masyaallah ajeun deui atuh tereng teh aya dagang leupeut aya dagang lontong jeung tahu aduh hapok deui kana leupeut kabeak 11 leupeut atau begitu teu rapi mah gacong leupeut hiji doraka kitu-kitu deui urang tinggali sasaurang Kangjeng Rasul salasun yubghiduhumullah min ghairi jaramin. Tilu rupa nu dipika bendu ku Allah min ghairi jaramin bari teu boga rasa dosa eta jelema. Lain sabab tinggal salat, lain sabab tinggal puasa, lain sabab teu ngaji, tapi Allah mika bendu ka eta jelema. Nomor kahiji nu dipika bendu ku Allah teh al-bukhli kadua wal bukhli katilu wa takabburi. Saudara Kangjeng nu dipika bendu ku Allah teh jelema sigar barang dahar. Insyaallah karim kita barangdah kita mah ada menang rek tuang mangga rek teu menang ada mangan syukur sahabat ngan sungguh ieu da tuang menang hukumna insyaallah bakal dicatatkeun amaliyah jeung ibadah di mana-mana urang cik ulama geuningan keur nikmat tuang rireng sangem teu sangem ulama sekalipun hukum dahar teu beunang tapi dicatatkeun ibadah nu luar biasa di mana-mana urang keur tuang nikmat rireng. Moal sanggup ieu. Sebab aya da cak-cak ning kirang nikmat oge teh ka uper baru teh ngilarian obat nafsu makan. Teu sanggup keur nikmat rireng. Lamun urang kuy di sawah keur melengkung edaharnya lapar ari tuang sangpare anyar sambal medok kakaitna jengkol morak asina gabus keur melengkung dahar nikmat eta tarojol teh bojokan geuning ceuk kiai ke dahar dijiganyar mah ku Allah keur nikmat ta kadaheureun geuning akan dijigan nikmat bari digusur bobogoh sanggup teh ka dinding pasti yakin pemaji saking teh sanggupna leres itu leres eueuh bedana cara tatangga kanu putra hideung wae ngobrol nyareos jeung tatangga nu kanu putra bodas lain ari resep atuh dieuna putra bodas na kudu kumaha gampang ceuk putra bodas mah keur nikmat cabut sanggup teu moal wah ini kan teu meju moal dur teu meuruna ayeuna kalau resep meju mah pura heureui mangga kokoluti murili kalau cabut eta cek sifat kang boga anak hidup daripada kudu dicabut keur geungeunana biar hitam coba dikempong biar hitam eta terus jadi meureun saking teu sanggup terus itu cara dahar keur nikmat rireng boga ganjaran sabab dahar menang hukumna kan keur urang moal sanggup komo
jika wali-wali Allah sekian bulan kan tenang jika wali-wali Allah ya jamaah kaum muslimin nepi ka aya bulan nah diantawisna ngan teu dilarang ku agama Tuhan nu dilarang teh seueur teuing Tuhan hiji eta nomor kedua wal buhli saur kanjeun Allah mika bendu mika benci ka jalma anu eta jelema teu boga rasa dosa lain sabab teu salat lain sabab teu puasa lain sabab teu ngaji tapi kunaon dibenci ku Allah gaduh akhlak bahil terang bahil aya jelema nu korek mah ari muludan dana tara jilban datang kana muludan kantong kresek dina pesak 5 tempat bohong ciciku tempat bohong aku cicikeun kadang-kadang hancengan kiai ge digadak putus ini kudu nantara ku teu ngeujeung gitu jelema tabarakallahu karim iya surga jeung al-bahil ba'idu minallah ba'idu minni ba'idu minan nas ba'idu minal jannah qaribu minasyaitan qaribu minan nar naudzubillah subhanahu la syareng jalminu bail tetapi sareng Allah tapi sareng kami surga jeung tapi jeung manusia tapi sareng surga caket ayeuna jeung setan caket jeung neraka naudzubillah subhanahu billah kasor nu namina kikor jamaah kaum muslimin tapi kayeuna ditelan ku bumi sreg semakin lama semakin lebat engke tapi nakana sampat tabala bumi di mana Allah rek ngancurkeun ieu alam dunia itulah layangan Allah mika bendu itulah layangan Allah nyawaleun hiji deui ke jelema anu bahir tuh urang mah pirang-pirang kitu jamaah kaum muslimin cik atuh balebah batur ngiluan urang ribut ngiluan adapun kemampuan mah ayeuna masihan asa kemampuan we urang batur ayeuna lamun masihan dina maulid 100 urang mah sakamampuan we 500 wah teu gede-gede urang kadang-kadang kaos mana kudu gede gitu Pak leres gitu leres ieu jamaah kaum muslimin rahimakumullah mudah-mudahan dana nu diaturkeun kana tujuan takdim ka Nabi muga-muga masih ngajadikeun kabahagiaan di payunan Allah di yaumil qiyamah sing emut saur Allah bandan aya di maneh bandai aya-ayana harta aya di maneh saur Allah harta boga aing atuh imah boga mobil mewah lajeng deui sawah lega kebon lega sape boga aing saur Allah harta nepi ka awak maneh aing nu bogana saur Allah ngan aing teu rek ngaku-ngaku saur Allah banda aing nu disedekahkeun ku maneh ka masjid banda aing nu disedekahkeun ku maneh ka pondok pesantren banda aing nu disedekahkeun ku maneh ka majelis taklim kana muludan kana rajaban nah eta mah banda maneh lain banda aing saur Allah masyaallah karim si orang ayeuna bandan aya di urang teh kagungan Allah hatta nepi ka salira urang boga Allah tapi saur Allah bana nu kurang ditasarrufkeun kana jalan agama memperjuangkan agama Allah eta mah urang boga akuan di payunan Allah sanajan beri salit mudah-mudahan sing ngajadikeun jalan kabahagiaan teueuih urang di payunan Allah amin ya rabbal alamin nomor katilu nu dibendu ku Allah teh wa takabburi jalmi takabur imma takabur ku harta imma takabur ku banda imma takabur ku jabatan kapangkatan termasuk takabur ku amal oge dibendu ku Allah urang buka tahajud 2 rakaat saputing ketika sapang ibadah kakara 2 rakaat kitu ge hayang kieu we si itu mah ahli salah kuring ahli soleh si itu mah ahli neraka kuring ahli surga eta kabur mana disimpulkeun nepi ka aya kamari terus kurban peda ayeuna jelema tarajan ka madrasah can lain moal ukuran Islam masih keneh bisa diarep-arep peda teh acan katileung kali ka madrasah tapi kadiliwat dina catatan tong dibere cenah eta mah tara ka madrasah atuh begitu dibagi teh kaliwat jamaah kaum muslimin cerik putrana cerik mah kunaon ari batur dibagi daging kurban ari urang teu hidungna cerik bapana ngarenghi gara-gara urang can ka madrasah nepi ka diliwat dina catatan
Jadi nu dipasihanna dosana can ka madrasah ari eta dua dosana hiji dosa ka Allah dua dosa ka eta jalma ngadamel pilara leres masyaallah karim mungkin Nabi Ibrahim alaihissalam katalah Khalilullah teh ku berehanana mencet sapi satahun teh 100 mencet onta setahun sekali 100 diolahkeun diulung sakecamatan caringin ya caringin nagrak sakecamatan nagrak diulung di orang tua di diulung teh sanes naon ari karcisna teh pira inta muslim cek ditaros muslim lebat inta muslim lebat tuang nu ngaran muslim tuang pas naros kanjeng Nabi Ibrahim kaeta jalma cek kanjeng Nabi Ibrahim inta muslim cek ditanya anak kafir can muslim baru dipiwaran kuy kanjeng Nabi Ibrahim piwaran kuy dengan teh masuk kitab Allah soal masuk Ibrahim anjeun mah aya bisa mencet sapi 100 setahun onta 100 nu aing di tabandana dibagikeun ka abdi aing ngan lempatna salira tapi ka jalmi gara-gara cara buat Islam nepi ka di piurang kuwi ku salira saurang Allah aing anu boga saurang Allah aing nu boga nunggal poe di kapiran di kuburan nunggal poe di ijidan ka eta jalma teu pernah rikina ku aing dikurangan teu pernah milik ku aing dikurangan teu pernah sugan kanikmatan jeung kebahagiaan anu aing dikurangan anjeun mah bari boga aing dibagikeun ka abdi aing sementara ku gara-gara teh acan Islam tapi ka tega ku anjeun diusir teu kenging barang tuang sasarangan ciri kanjeng Nabi Ibrahim 100 tahun ceda-ceda jemaah kaum muslimin rahimakumullah punten ukuran takabur jemaah entok make dina harta dina banda dina kekuasaan dina segala rupa termasuk dina ibadah dibenci ku Allah dipenduk ku Allah mudah-mudahan orang sing diselametkeun tina akhlak nu tilu hiji naon tadi teh ukli seueur barang tua kadua ukli seueur ayeuna naon tah koret kumat nomor katilu batakapuri muga-muga urang sing diselametkeun ku Allah yeuh urang seueur belaan yeuh urang sasarengan naelaan agama alhamdulillah di dieu mah ayeuna sasarengan guru-guru ti kaler ti kidul ti kulon ti wetan sareng ti luar biasa reus kasarereannya urang belaan di agama mudah-mudahan ya urang berkah maulid nabi sing samparan di dunia parat dugi ka yaumil kiamah dina kariduan Allah jamaah kaum muslimin rahimakumullah eusi tina pengajian ieu tong make sok seueur kaitukan ieu urang kesian ku ngaji we sabab ngaji mah ibadah nu ku Allah dibebaskeun bari gede ganjaranna bebas ngaji tek bari nunutan ya bae teu era tek bari barang dahar mangga tek bari ngarokok nu asa mangga teh teuing sorga ieu ngaji dibebaskeun ku Allah bukan jeung ngaji marek bari nang munyar mangga rek bari nang tutur mangga rek bari ayeuna sugan nyangeut mangga bari ngopi mangga bari ngarokok mangga malah urang aya dina pangaosan barang tuang malah urang dina pangaosan barang leueur ditambahan keagungan di pasihan surga nu dua alam dunya ageuna alhamdulillah anu ulah beda di kitu kan ku kiai tapi kabeh kanjeng kiai pada ngadakan kabeh age kiai yakin kiai di ganjaran jadi bebas tadi ngaji mangga bari barang tuang mangga bari barang leueur bari ngarokok teu mata kurangan ganjaran ayeuna ngaji sabab ngarokok teh teu mata kurangan ganjaran ngaji bari barang dahar teh teu mata kurangan ganjaran ngaji bari leueur mangga bebas ganjaran luar biasa bari midamelna bebas ek naros ka urang dieu mun salat bari udud meunang teu mun salat bari ngopi kengeng teu iya teu boro-boro ge bari ngarokok bari ngopi urang keur bulan puasa ayeuna dur magrib teh dahar heula tang alasanna teh sarua duadeuna ge nu dahar heula cenah alasanna teh hayang jongjon salat nu salat heula cenah hayang jongjon dahar kalau pas salat pada teh hayang jongjona antar we memeh dahar inget kana dahar salat teh nya harus masyaallah karena urang keur bulan puasa tuang heula ari ningali jam geus hampir nyarelek
maghrib gitu geus poe-poe. Eta untungna mah teh kabujeng masuk bawa sila kakak mas bari ngalangkung kecek. Iku beneran bawa skoropokan. Nyelak remeh hiji dina bawa skoropokan. Ai keur maca Fatihah ka unyam upah we remeh kana lidah. Ieu cek urang bingung ieu ditelan sieun batal. Ini utahkeun nya mahal bias. Bisa teh karo teh saremeh nyebutkeun mahal bias. Bismillah lok ka di dahar batal salat urang nuang katuangan dina nalika dina urang keur salat sementawis ngaji bebas. Insyaallah karim. Kan aneh sekalipun ngaji dibebaskan ku Allah bidamelna dibebaskan ku Rasul bidamelna sabab setan panggeulana nyaram ka jelema ini ngaji. Cek setan aing rek salat mah aing kumaneh rek salat maulud sanajan bari sekitar enak saat geus duhur dadas taat 1000 rakaat sampai 1 detik mana. Cek setan ayeuna anjeun rek puasa maka teh deui teu sieun cek setan aing kudu salat teu sieun cek puasa teu sieun geus cek setan aing kudu ngaji. Tapi di mana-mana jelema rek ieu kana tempat ngaji kakara kami nyarek ulah eta panggeulana dicingkeun. Ketan mereka suka masih gerengko mereka pergal peganjeng beli si mereka suka enten kunaon lagi beterang kobe cek iblis laknatullah Gusti pangabir rengkogan rek leupeut ka masjid siun beda di leupeut masjid aya jelema duaan hiji nu keur salat kadua nu keur sare ditaros deui ku kanjeng ari anjeun sieun ayeuna kudu di masjid dan kudu salat apa kudu sare cek setan Gusti kudu salat pate sagede teh kukuh hideung abdi sieun kudu salat pate sagede rambut pangkalitna abdi sieun tapi abdi masieun ge kudu keur sare mawi abdi rengkap rek leupeut ka masjid surga teh aneh hari anjeun mun rek sieun ge kudu salat sabab jelema nu keur salat kerja ka manehna ka Allah jelema nu keur salat keur munajat dirina ka Allah cik setan semua mun Gusti mun salat jeung ilmu. Daya man begitu takbiratul ihram na sawana hatena geus kasawah kubur kasawah. Tapi nu sare mah Gusti sekalipun keur sare kulitika palikatuhu la ilaha illallah kulitika kenca Muhammadur Rasulullah sekalipun salirana keur sare tapi hatena selalu eling ka Allah mata Gusti abdi maksieun teh kudu sare tidinya kanjeng Rasul sasauran naumul alim khairun min ibadatil jahil saurkan kin horeng sarina jelema nu boga ilmu mah lebih utama daripada salatna ibadahna jelema anu bodoh. Mudah-mudahan urang sakola putra sing dijadikeun ahli ilmu bari manfaat aja ganti teh nu ngawurukanana ilmuna sing langkung manfaat guru-guru urang nu kalir ti kidul ti kulon ti wetan muga ya Allah sing tami-tami kabarokahan kamanfaatan sarta ayeuna urang nu diwurukanana muga-muga sami sing dijadikeun ahli ilmu bari dimanfaatkeun ku Allah ladang ilmu nu dimanfaatkeun ku Allah muga-muga ieu urang sing istiqomah betah ngeunah tumaninah dina ibadah ka Allah amin. Terus biasa urang ayeuna istiqomah teu acan asuyeuna dipaparingan ngeunah dina ibadah teu acan atos dipasihan nikmat urang ibadah ka Allah tepi kene da geuningan ayeuna Sayyidina Ali bedituna bedina para sahabat nuju salat panah nancep dina imitna saking kumantengna ka Allah tulikeun hatena dipasihan nikmat dina ibadah dicabutna panah teh karasa saking kumanteng hate ka Allah bari nikmat ibadah ieu urang keur salat boro-boro panah nancep dina imit dicocoreungit heula misi kolese boro-boro ka Allah kana reungit teh mata teh sok kamana reungit teh bentuk beres salat siapa aya laras gitu laras eta urang lamun keur salat dicocoreungit laras ayeuna karenan laras eta bae ditu naladan karenan imam kenor babacaan buru habis itu imam ente boro-boro ke iman istiqomah tumaninah heula berat jemaah kaum muslimin isi orang baingan
lamun urang teh acan biasa istiqomah jemaah, sekalipun ayeuna jiga amal soleh, sekalipun boga amal soleh jiga kumaha, tapi urang teh acan diberi istiqomah ku Allah, ka itu bakal ngalaman cilaka bahaya jeung sangsara. Imam Syibli jamaah kaum muslimin nuju mapa kaleuweung wali Allah warasuna kaleuweung mapa eta dileuweung maka anu nanya Imam Syibli begitu direret dunanya teu aya sok urang mapah kaleuweung aya nu gegeroan kana nami urang direret teu ngageroana teu aya sieun moal sieun urang boro-boro ge jamaah kaum muslimin aya nu gegeroan bari aya nu ngageroan nanti direret teu aya cacat nu jirimna aya tapi rohna tos teu aya sieun aya nu sieun ku mayit di dieu aya sami atuh kemarin ada jangan urang surade nelpon ka rorompok pada ramana pupus ngaji ka ngaji aya naon wayah we ka dieu nya santri limaan ari kitu pun lama cenah pupus dibunut hari tadi teh we abdi we jeung pun rama pun lanceuk ka pupu ge rama teh ngadadak teh damang teh ngadadak jantung ieu wargi teh acan ka dieu kula wargi semua wonten abdi kalira depan pun bapak sieun kabur ayeuna dibautkeun ka kamar mayit cek manehna ribut jam 1 wengi tah ribut panjang santri-santri udah kayak nanti kapunut datang teh bungaheun eta rencang ka ngaji ieu pun rama pan ngabahanankeun pangtahlilkeun pangkulhukeun pangsolawatkeun terus aja mangga di dinya diceun abdi bade nguruskeun administrasi mayit ngajelok terus diru mana aing sieun santri teh lama nih cenah di mana-mana ge guru kan atuh santri kitu teh ngomong kayak cemburi atau akan penting dia menjadi jadi santri mana we kayak itu kan atur ada itu lah cenah kan dan pakai itu dua aja jeung santri berem gitu ningali jirim tapi terus teu aya nyabaan mayit disebut subhanallah padahal sok rajin kawurukeun ka barudak sok rajin ayeuna kudu ala baheula geuning dina sulaman warok dina kias istiqra aya kieu al mayyit jamad wa kullu jamad la tuhabbu mayit teh barang teu aya rohan jiga batu jiga bangku sieun teh ku bangku henteu da teu aya rohan sieun teh ku batu henteu ya al mayyit jamad wa kullu jamad la tuhabbu mayit teh barang teu aya rohan di mana urang papangi jeung nu teu aya rohan tong make kudu sieun kumaha cek akal yuntiju al mayyit la tuhabbu atuh di mana-mana papangi jeung mayit tong make kudu sieun ngarti jakeun akal mama nu teu ngarti jakeun saha waham teh sangka salah al mayyit jamad wa kullu jamad la tuhabbu mayit teh barang teu aya rohan tiga bangku di mana-mana urang papendak jeung nu teu aya rohan tong make kudu sieun tarojol teh cek waham da keukeuh kuring mah sieun ku mayit naon sangka urang ayeuna keur ngising tengah peuting jam 1 tadi beurang aya nu maot atuh kebeneran jam bulan angin ngahiliwir kararas kata jam bulan kata pukangin minta tiga kieu eta nu maot tadi beurang ka urang atuh dengan modal teh cecewok aja ribut anto didupak majikon justru pada ya kenal cek bodoh isukan ngobrol apa isukan pokoknya Assalamualaikum ya jamaah kaum muslimin iya Imam Syibli mapa dileuweung lajen aya nu gegeroan cek nu gegeroan Imam Syibli direret nu gegeroan teu aya mapa deui Imam Syibli direret teu aya saha sorry Imam Syibli atuh nu gegeroan teh saha ayo teh payeundeun ngawaler abdi cenah tangkal manah Imam Syibli tuh ya jadi gegeroan ka kabarek namun sorry Imam Syibli abdi teh cenah untung ku penak jeung salira hoyong dipambentenkeun salira abdi ku salira bere abdi teh kadua amal soleh imam kadua amal soleh eta soleh maneh kumaha sorry Imam Syibli tingali ayeuna amal soleh abdi dina nalika abdi keur buahan tarojol aya pemuda rek ngarituna orangna tak penetang kala sampur kalopong eta pemuda mere nyeri mere pilara ka si abdi ngan ku abdi tara dibere nyeri tara dilapan nyeri dibere buah pluk tilu siki batur mere nyeri tara dibere balas nyeri ku abdi tara dibere bunga terus abdi aya dengan pembatu habak ditinggalkeun ka si abdi pasieun deui ku abdi buah dua siki
Kumasuk Imam Sibli nyaksian kaulah kan soleh dapat amalan anjin batur mereka tara dibalas nyari batur ayeuna mere teungeuna tara dibalas teungeuna tapi kusali sok dibalas mangga buah tapi suri Imam Sibli ngan aneh anjin teh amal mah sae anjin teh amal mah ade ngan aneh di mana anjin tos debuahan dituar batur ditampol batur diguruk batur naon eta disebabkeun pan anjin teh amal teh kalintan solehna digitukeun ku Imam Sibli tangkal mangga ceri teu bampi imam pangna abdi ayeuna dituar batur ditampol batur diduruk batur ku gara-gara abdi teh biasa istiqomah aya angin di kulon galeong abdi ka wetan aya angin di wetan galeong abdi ka kulon di mana we angin datangna selalu abdi ngagaleong ka arah angin ka mana lompatna ka sabab abdi teh acan istiqomah geuning sekalipun amal abdi hade amal abdi sae tungtung nama di hulu batu. Imam Sibli fa'tabiru ya ulil absar. Geus lucu eta. Orang urang ge meureunnan, urang Madinah ibadah nikmat acan dipasikeun ku Allah. Ayeuna naon tadi teh istiqomah. Da emang ayeuna urang teh acan dipasikeun ku Allah mudah-mudahan berkah peringatan Maulid Nabi. Ieu urang ibadah singeuna betah teu Madinah istiqomah sadayana. Amin. Dina berjamaah istiqomah kuping adan ribut pacul dituna ribut ayeuna parabot dituna buru-buru ayeuna datang kana tempat di Allah dan sebab geuning tina salah sageusna lawang kabagiaan salah sageusna lawang kabungahan nu Allah dipaparingkeun di mana-mana urang nguping suanten adan ribut urang menuju kana tempat nu di anu adan. Ayeuna sok di anu adan teh pangkalan ojek warung, sawah apa masjid? Nah, pangkalan ojek masjid lah. Tempat seperti Ramadan teh masjid kecuali lamun tukang ojek ka sarumahan di dinya adan. Ada lagi di apa tempat adan mah masjid. Ieu di mana-mana umping kana suanten adan buru-buru kabeh ka masjid insyaallah. Ieu urang pinuhan alhamdulillah di urang mah teu pernah ka jalan karpet, teu pernah di Sukabumi jemaah kaum muslimin. Loba masjid nu arane jalan karpet. Palurah dijual langsung. Gara-gara corona teu bukan. Satu tahun ketika asa sholat dina sebentar. Jadi mah alhamdulillah cakraan semeter hiji. Sholat kudu baca-baca, mari selfie patangku. Hari sholat kudu cara mari selfie patangku pada tengah aja ya. Terus itu kadek itu kan biasa ya di makarpet gambar gini alhamdulillah. Nuju pisan jemaah kaum muslimin suami tidak boleh berhubungan dengan istri, boleh dengan catatan jaga jarak 1 meter. Emangnya siapa boga salaki juga gantar? Boga salaki itu disangka teh gantar pelan. Itu jarak 1 meter hubungan kumaha aja kok majikan. Masya Allah karim, orang masih lempeng akidah. Mudah-mudahan berkah peringatan Maulid Nabi sing salamat sadaya amin. Ibadah mah istiqomah di masjid biasa. Sehingga jadi waman dakhalahu amina. Janji Allah jelema nu datang ka masjid bakal diamankan ku Allah. Masjid bukan macam-macam. Ku corona sieun, ari bukan corona teh sieun. Kunjung dia di maskeran, rimang arimun, rambut, rawigan. Di malah pakai rok anu 5 cm di ke terminal. Corona mah terkadang kan sayang corona itu. Ya apa sayang corona? Masyaallah, kali kata itu mana kadang sayang corona itu. Nah itulah jamaah jelema-jelema aya kitu haring. Yen kurang ngomong ka Allah urang masa kitu wa man dakhalahu amina.
jelema nu lebet ka masjid bakal diamankeun ku Allah. Masjid heula sabab ieu keur perlindungan urang. Terjadi tsunami di Aceh nu diselamatkeun ku Allah, jelema nu berlindung ka Allah aya di masjid leres. Terjadi aya gempa di Palu, jelema nu diselamatkeun ku Allah nu berlindung ka Allah aya di masjid. Selamat, selamat, selamat. Ieu urang ulah nepihan masjid. Begitu datang waktu adan, pinuh lohor. Alhamdulillah, asal pinuh darah. Asal sakapeun, kita sakapeun ge alhamdulillah. Gitunya, begitu berganda orang masa gitu. Sebab tenaga adan luar biasa, tenaga adan luar biasa. Kemuliaanna di mana di adan dikumandangkeun di masjid. Hayya 'alas shalah. Bejana cek ulama, setan aya di luang lingkup lemur urang disodok ku tenaga adan. Bung kawan-kawan. Mun beres adan, setan marurang. Murahnya setan rupa-rupa. Nu di sawah, nu di kebun, nu di pangkalan ojek, nu di imah. Nah, begitu beres adan setan murah, gepuk kanu keur macul ti kacimeun. Ijek macul lain bongeng teh lain teh ka kuping adan sanes. Kagok, ieu kagok, kewe jam 2. Aman macul kitu katingan setan. Gepuk murah setan di pangkalan ojek. Lain teh kuping tukang ojek kita jamaah kaum muslimin kana adan. Kan nyantai we di pangkalan ojek. Ojek nu kitu katingan setan. Nu keur aya di imah ngopi ngong adan cek bojo bari adan ka kuping ku bojo disuruh-suruh. Kang berjamaah Kang, tu batur ayeuna geus ngaliwat, tu batur geus ngalap rek masih kita berjamaah. Kata adan takang adan. Nolot teh ka bojo teh teh parok kitu mah adan tiba badan cek sakoma. Ngong komat di sada Kang komat tah kitu heueuh komat udah di adan. Mereka mah ngopi terus anu ngopi gitu katingan setan. Jawaban katingan da jigeuna coba. Terus itu leres. Nah ieu mas ulangan turunkeun masjid urang sok itikaf di masjid ngadungan ka Allah ka masjid sabab tina salah serius kalawang kabagian anu dibukakeun ku Allah. Hadirin kaum muslimin di mana nguping suanten adan ribut dina tempat di amal adan hijina dua anu dibukakeun lawang kabagian ku Allah teh di mana batur minta tulung ka urang bisa tulungan ayeuna kana pangabutuh batur. Datang jelema rek kapranjung bari jerikan abdi teh ayeuna pun anak pun anak teh damang wales lamun teh disareatan teh disababan ka dokter teh kuah ya abdi panjenengan buat haji sabaraha 200.000 tong 200.000 kayak 1 juta ge ngan tah eta aringan teh bahasa Sunda di mana-mana perkara norek hade kalentepan ku bahasa antara tulus hadena. Contoh di urang aya istri panggelisna rambutarna lancaman terangan irungna kungkungan alisna ngejeler pae angketan rok sapotong bawas kula gumantung tatak naraja emas rambut galing percis kawas pakai sebul garut warna raja gelis ngan hajakal kalakuan salome. Tulus teh alusna henteu bahasangan henteu tina perkara nu rek alus tara tulus alusna. Urang boga jas bahana ayeuna mahel ngajahitna sae ngan rek ayeuna salat ka masjid di licinan panas teh balangna gutut teh tombong teh jebol sagede tubur ku licin. Waduh balik jumaah teh dia brengkeun kuring teh ayeuna boga jas kaputna ade bahana mahal nakal tulus teh alusna bahasangan kan tepina perkara nu rek hade tara tulus hadena ieu rek nulungan 1 juta ngan balik kudu jadi 1.200.000 aya kadamu di kecamatan Nagrang aya seueur jemaah kaum muslimin atuh jelema anu anakna daripada maot duit panas duit meong anu ge ditarik. Masya Allah karim jamaah kaum muslimin iya bahaya. Untung Abu Nawas terus
teu aya. Abu Nawas kantos nomor aji 1 juta keur karaja cek raja gawe Abu Nawas keur di atas segel bahkan dia duit nu diinjemkeun teh duit awewena. Balik udah jeung anakna. Apa Abu Nawas mah siap wae kumaha atau siap cek Abu Nawas di atas segel dineken mah. Saminggu perjanjian lagi datang Abu Nawas siap di kerajaan. Balik anak surat teh kenal Abu Nawas teh ieu perjanjian saminggu duit kudu kabawa indukna jeung anakna. Seri Abu Nawas bejakeun ka raja duit nu diinjem wae teh awewena kabeneran keur-keureuneun bulan Allah. Bukan awewe masuk keureuneun. Ai di jalan cenah ngajuru. Teh sakur-sakur nu ngajuru salamet. Balapan nu megil mah paeh we. Ieu duit ngajuru di jalan begil paeh bejakeun ka raja boro-boro anakna indungna ge mal kabikeun paeh keur ngajuru. Ieu rejek nu ngaraja. Atau nu nagih ge narima. Cenah dipikir-pikir mah nya. Diceritakeun teh ka raja bingung jeung saya mah kena bebas. Itu jadi bebas. Gusti Karim katari urang nyambut kena asis barikan ulung bari mentung mere bari neke ulah kitu nambutkeun manambutkeun jelema nambut ayeuna 1 juta bere mun urang aya 1 juta palentung ge jelema rek nambut 1 juta dibere 200 cek urang imah tong minjem 200 mere we mere ngan nu minjem teh perlu 1 juta nu 200 teh jumponan kana kaperluan anu eta nu minjem nah nambutkeun 1 juta jeung masihan 200 utama kene nambutkeun cek ulama 1 juta daripada masihan 200 teh kudu dibayar. Cek anu 200 teh kudu dibayar. Semogan teu nyumponan kana pangabutuh eta jalma anu nambut. Lamun 1 juta mah masihanna untungnya untung eta. Aya nu kitu di dieu masihan 1 juta. Aya. Mudah-mudahan sing diampura bohongna. Karena mudah ke pasyaheul aja pemajikan 50.000. Kamu 1 juta. Karim dua nu dibukakeun ku Allah lawan kebahagiaan teh hiji di mana nguping sonten adan ribut karena tempat nu diamu adan nomor kedua nu dibukakeun lawan kebahagiaan ku Allah di mana ayeuna tatangga baraya dikabutuh ka urang-urang biasa nyomponan kana pangabutuhna eta jalma mudah-mudahan jemaah kaum muslimin berkahna ayeuna Maulid Rasul Allah sing hujankeun taufik sareng hidayah mun dosa sing aya dina pangampura Allah baik itu naga cita-cita kali tujuan aya dina ridona moga-moga bijahil Mustafal Karim alamkungan agungna Maulid Rasul ieu ka hoyong urang cita-cita urang masih tinggal dikabulkeun ku Allah amin ya rabbal alamin. Tos setengah 12 tadi singkuring tabu 10 sajam setengah rek buka rezeki mah teu kudu make lila. Ayo buka rezeki teh kudu make sajam setengah jam buri upel teh lucut. Amari kaping 3 bulan mulud diulang ku Pak Yusuf Helmi keluaran haji di rutan rumah tahanan pesantren Nyongklong barudak dina Pekuan. Anu hararideung pantona gitu. Waduh, eta nu tolakna para napi-napi genep ratus pemegat 48 istri. Lucu. Aing ngaji poe Jumaah setengah 11 naik. Apa lu mana ke poe Jumaah jam 11 tengah waktu Jumaah Noel kan Kiai udah katanya cukup setengah jam juga udah turun karena ini hari Jumaah wah tahu aja setengah jam masih turun jadi ngantek ini katanya buat ongkos mantap cek kayaknya ini buka tete lucu setengah jam ya aingnya sejam setengah kira panitia teh bisa ngitung cekali dia goblok kita punya telinga ampura huru ya pingsan tadi dia bangun Assalamualaikum Karim tadi dia estudi bunga luar biasa ya simkuring depan jeung guru-guru simkuring depan sareng jamaah mudah-mudahan ya Rob guru-guru simkuring anu di puncakna di pusatna pangrasaan di paling lubabnya mudah-mudahan ya keagungan maulid sing dugi ka mantenna amin sing dugi ka karuhun urang sadayana sing dugi ka guru-guru urang sadayana sarta kabarokahan sing ditampilkeun kana sami
hadir sadayana menuju tani sing dibarokahkeun menuju ekonomi sing dilancarkeun atuh urang sadayana menuju aya kararepet mudah-mudahan ku Allah sing dibukakeun amin nu teu damang tetangga baraya dulur urang sadayana terutama salira urang moga-moga sing didararamankeun kadang takdim kana maulid Nabi urang doakeun guru urang sing diparaoskeun yuswana tampi-tampi manfaat ilmuna barokah harta bandana saroleh kala putra kulawargana tasarakan urang di mantena sing paratina samparan dina ridho Allah dunya dugi ka yaumul qiyamah amin sasana macan saparapat-parapatna ananging sim kuring teh dinten enjing aya acara kababakan sempur alhamdulillah jangan jadi mubalik laku pedah murah karena murah masuk payu leres ya dong payu jadi sim kuring jadi mubalik payu pedah murah dalam orang dia menang mama dede 20 juta kata dede ini mani mahal DP 10 datang ngaji bui 10 eta mama dede 20 juta mau anaknya kadintung kakak ngaji dodo beda saeutik saya itu dede wing dodo tegur pakai 20 juta juta gede dari mana ampura beda jeung dulur we sareng panitia jeung ajengan teh dulur wani ngomong ke beda jeung dulur nah dulur di mana wireh di simkuring jeung nini ajengan di dieu teh sama nini wani we ngomong eta kajengan tong kapok rek bareng-bareng jeung dulur ieu ampura hapunten anu kasuhun jadi kieu geuna molor arah kamari aya dari hujan dari rinci kajengan ari ngaji kok tutun we kitu cepli jelema turun dina pangku pegat si api kajengan alhamdulillah ngaji teh menyerap karena sampai api wasuh cenah ai sia taya dikiekeun suatu jamaah hiji supados sadayana calalekan sebab gini ibadah nu panggeulan dan jegal ku iblis laknatullah ada lagi ngaji sekalipun lulutan jamaah teu mata kurangan kana ganjaran kan tetep we ilmu mah teu hasil aya urang ganjaran kagemol lajeng teh kajina urang seger setengah 12 insyaallah aktivitas nu biasa kurang dipidamel seger gene mudah-mudahan sadayana muli tina ieu riungan maulidan dosa sing aya dina pagampura amal ibadah sing ditarima kalau yang itu urang sasarengan dina ieu tempat mudah-mudahan sehingga jadikeun sabab wasilah sagala diamankeun ku Allah amin sakitu kafi hatur billah wa taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.